di Bandung kulengan kata Sirawing jadi karasa panas dir upama anu direrab gusene maringgal si Peso Toba sanggeus samancukeun tangtunganana harita jadi terus kahulang bari ngomong dina jero hatena ilmu silat macam apa pula yang digunakan Sirawing bah alama tangan kiri Sirawing mengandung kekuatan hawa dingin bah terus tangan kanannya mengandung kekuatan hawa panas seperti rasa terbakar tangan kiriku ini bah ternyata ilmu silat Sirawing di luar dugaan pula bah alamak tapi aku belum merasa kalah Rawing harus aku lanjutkan pertarungan ini Rawing kiparat go Rawing maringgal si Peso Toba sengaja hatena geus mimiti kaentepan ku perasaan sabil sabab manehna bisa ngarasakeun tanaga lapisan Sirawing jelas leuwih kuat tapi kajurung ku rasa penasaran harita maringgal nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna harita maringgal ngawangun di pasangan saya gak diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna Saraswati anu ngabandungan kana lumangsungna tarung harita ngagerentes dina jero hatena maringgal si Peso Toba canyahoeun saha Kang Rawing sigana mah sakuluna mah manehna geus ngarti Kang Rawing jelasin tadingan manehna tapi ieu kajadian geus mere gambaran bakal aya masalah anu anyar moal lain ngasaukur si maringgal anu neangan Kang Rawing kalawan tujuan hayang ngarebut mustika Maung Podas tapi bakal aya jago atau jawara anu sajana deui tapi cek Kang Rawing ge anu leuwih penting mah lumangsungna tarung tandingan di puncak Pasipalagan ngayunan kibut ireng Saraswati anu geus cangking ilmu silat manehiyang harita geus bisa ngukur kana kamampuan ilmu silatna maringgal si Peso Toba anu sok sanajan ngetrukeun sakabeh kamampuan dirina tetep moal mampu nandingan Sirawing anu jadi salakina sedengkeun maringgal si Peso Toba anu geus sayaga diri pikeun maju dina rajang ngagunakeun jurus pamungkasna harita neuteup seukeut ka Sirawing bari nyarita Rawing dengarkan Rawing kau jangan nganggap sudah merasa unggul bah aku pastikan kau akan robohkan Rawing alamak aku tuntaskan pertarungan ini rasakan Rawing surela kilung maringgal si Peso Toba maju narajang ngagunakeun jurus pamungkasna sabetan senjatana jadi lebih cepat arah sasaran para rajangna dirobah mun seuk lain si Rawing anu jadi lawanna tangtu bakal bingung dina ngimbangan daya panarajangna tapi dina kayan si Rawing ngagunakeun ilmu pancering bumi sok sanajan teu ingkah dina posisina tapi setiap gerakan jeung parobahan arah sasaran panarajang lawan tetap bisa kabaca ku si Rawing kajadian saterusna mangrupa kenyataan anu meh teu bisa dipercaya ku maringgal si Peso Toba sabab kecepatan perubahan gerakna dina ngarahkeun sasaran masih tetap bisa dibaca ku si Rawing pikeun anu kadua kalina maringgal si Peso Toba ngarasakeun deui kekuatan sebasang leungeun si Rawing anu ngapendung panarajangna hiuk hiuk tegas hiuk hiuk tegas geseh waktu sababa detik sanggeusna ngapendung panarajang lawan harita sapasang leungeun si Rawing pilih genti ngasupkeun panarajangna ngagempur kana dadak maringgal si Peso Toba hiuk cebrot dedak alamak aku kena bah aku kena kembali bah kemana tuh Rawing maringgal si Peso Toba ngageronahan ka nyeri bari ngacengkang ka tukang geus teu bisa ngajaga di kasaimbangan badanna senjata andalanna harita leupas tina cekelanana cengkang korenang gedebut maringgal si Peso Toba roboh habebengkang maring lemah tina sela-sela dua juru bibirna ngalay getih anu haneut keneh maringgal si Peso Toba henteu bisa buru-buru ngonel hudang masih kene ngarasakeun kanyeri dina lebah dadana engap
dadaku ingat ulang ajar Gunawi Sirawi ngaret ka Saraswati anu direret harita ngacor puncak datang nyamperkeun cerat celung cenah gedeg Saraswati nangtung di gigireun Sirawing bari tos nyarita terus aya masalah anyar di baik Mang Rawing moal buah anu sajana oge baruga karep anu sarua nyata seperti halna maringgal si Pesotoba teu hayang ngalebut mustika meung bodas Kang siga aya nu ngahajar nyebarkeun beja yen eta mustika teh aya di Kang Rawing alah bisa jadi bener eta pemikiran teh Saraswati tapi apana narikeun akang mah henteu sing narek jadi pikiran da puguh geus jelas apana eta mustika teh eueuh di akang Saraswati tapi anu sanes ge moal buah bina seperti halna maringgal si Pesotoba Kang teu percaya anu akhirna mah kapaksa Kang Rawing bakal capek Kang Pecenta sapertos kajentelan dina waktos anu ka tukang-tukang Kang waktos Kang Rawing disayembarakeun bohku Bah Bewok kitu diku Embah Bulu Wajah eta anu teu panujukeun abdi mah Kang apanan kangaranan kahirupan mah moal bisa lepas dah masalah Saraswati hari kena akang mah apanan dina mangsana nyorang kahirupan mah moal bisa lepas tina kahayang jeung kahariwang jadi teu kudu terus dipikiran anu leuwih jero jeung akang Saraswati hayeuna malah mending urang mulang we ka dusun Panemong keun we antepkeun si Pesotoba mah cenah cacalangawan aduh alama we apanan bungan manen ayeuna ngararapan saperti kitu teh hayu Saraswati harita Sirawi ngajakan Saraswati indit geus teu mari di kaayaan maringgal si Pesotoba anu harita kakarek bisa ngoneal hudang terus diuk kajemprak dina kaayaan masih keneh ngarasakeun kanyeri dina dadana masih kena untung sakitu ge panarajang Sirawi ngan saukur ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan setengah bagian kitu nate lantaran Sirawi teu boga niat deleka kanu jadi lawan waktu tepi ka dusun Panemong Sirawi jeung Saraswati baralik heula ka imah anu saila ieu dicicingan ku Bah Madun jeung Cek Nur Katutrasanti wanci kasorenakeun Sirawi pamitan ka Saraswati rek nepungan si Jari Sakti anu geus dibadamian ngeunaan maksud khususna Sirawi cicing saperting di imah kosong teh bari ulah aya nu ngaganggu kadatangan Sirawi dibagiakeun ku Ki Sancang jeung Anikanti katut si Jari Sakti anu keur ngariung tiluan paguneman si Jari Sakti geus surti kana kadatangan Sirawi dina waktu harita anu matak si Jari Sakti anu mihil anyarita tadi abdi ngabujang bade ngawatosan Kang Rawing namun saur Bah Madun mah akan menuju arangkat sareng Saraswati saurna teh bade ngawartosan geunaan bumi kosong teh tos aya Kang jadi akang jeung Saraswati ti apanan geus jalan-jalan jadi eta Saraswati hayang ningali tempat anu pamandanganna endah anu kabeneran di tempat lembur teh aya curug deui jadi apanan akang tadi keur ningali curug jeung pamandangan mah jadi asa ingat ke waktu papacangan keneh gitu jadi alah noreang mangsa ka tukang imah kosong teh geus aya nya syukur we atuh ari kitu mah apalan engke geus repoek mah akang derek langsung asup ka jol imah we jadi mohon mangga Kang sabios engke dijajabkeun we ku abdi janten terima Kang Rawing sareng si Saraswati teh nujungan keur katining pangitanya Kang pala sapertos kapungkur waktu masih kena papacangan Kang iya bener gitu gadi lah nganyeta teku hanteu waktu akang dua ardek mulu-mulang ka dusun Panemong buat pasaran og jeung jagoti seberang kieu kajana teh
harita ku Sirawing terus dicaritakeun ngeunaan kejadian waktu rek mulang ka dusun Panembong. Pasarandog jeung jago seberang anu neulah maringgal si Pesotoba. Anu saterusna ngeukehan hayang mustika maung bodas. Sanajan geus dijelaskeun eta mustika teh eueuh di Sirawing tapi tetep teu percayaeun. Antukna tepikeun ka tarungna. Sagarupana ku Sirawing pungkasan tina eta tarung maringgal si Pesotoba rubuh maring lemah. Kapadan kitu tah kejadian tadi teh jadi. Ku akang geus teu dipalire deui si Pesotoba teh. Terus mulang we jeung Saraswati kalembur. Anikanti harita milu mairan caritaan ditujukeun ka Sirawing. Elsna oge ka Sarwanti Cik Saraswati teh sangam abdi imah Kang Rawing. Mohon tiasa bae sanes mungsa ukur maringgal si Pesotoba. Anu kagungan maksad bade ngarebut mustika Muang Bodas teh. Leres teh ama. Anikanti ngaret ka Kisancang anu jadi bapakna. Nu direret terus ngajawab. Cek pamikiran kula mah. Sigana aya nu ngahaja nyebarkeun beja di dunya kajawaraan. Yen mustika Muang Bodas teh aya di Jangrawing. Geus aya di we masalah anyar teh. Bet urusan jeung Ki Buyut Ireng ge tacan beres itu Jangrawing. Nya adikeun awing mah apanan teu jadi pamikiran ngeunaan mustika mah ki. Anu puguh keur jadi pamikiran berat mah apanan. Anu geus nampe dihareupeun. Nyaeta poe pageto bakal adu hareupan ijen jajaten jeung Ki Buyut Ireng teh ki. Dengkeun tepikeun ka ayeuna oge cacan aya gambaran ieu teh ngeunaan cara ngimbangan kekuatan Mora Braja anu bakal digunakeun ku Ki Buyut Ireng. Benar disebutkeun lawan anu berat. Bener teh Ki Adi? Memang leres Kang. Ki Buyut Ireng jelas sanes lawan anu enteng. Dumawi abdi sareng anu sanesna ngagaduhan harapan anu sami Kang. Sabados Sang Rawing tiasa ngungkulan ajen pangartina Ki Buyut Ireng. Margi upami Ki Buyut Ireng anu unggul tiasa dipastikan bakal ngawujud cita-citana Ki Buyut Ireng teh. Ngawasa dunya kajawaraan Kang. Eta pisan anu jadi pemikiran akang oge jadi. Anu matak engke peuting akang boga maksud anu khusus teh. Apadan akang geus bisa ngabayangkeun mun Ki Buyut Ireng ngawasa dunya kajawaraan bakal beuki kanceuh meubeuh tindak laku kajahatan teh. Anu jadi korban mah jalma lemah tur anu teu boga dosa. Apadan kitu Kisancangnya? Bener kitu Jangrawing. Anu mata kula sakula warga kitu di warga pengisi lembur. Tangtuna oge bakal ngarojong ku pangdoa. Nandeda kanu maha kawasa. Jangrawing cing aya dina kaunggulan. Abdi ge sami iring dedel pangdoa. Mugi Kang Rawing aya dina kasalamatan Kang. Jalmi seperti Ki Buyut Ireng tos waktos kedah diungkulan Kang. Rupina upami Ki Buyut Ireng tos teu makalangan mah. Usung esangna oge ari tos teu aya luluguna mah moal wantunan deui ngalakukeun tindak laku kejahatan Kang. Ya ari akang mah kadar upaya luyuh jeung kemampuan akang. Ya mudah-mudahan we aya kersa jeung pangarsana ti Maha Kawasa. Pangjurung jeung pangdoa ti dulur teh bisa laksana tina kanan. Loba deui obrolan anu sejena mangsa ngeusian waktu nungguan datang lawan Cipeuting. Bareng jeung lumakuna waktu wan Cibeurang kasilih ku Peuting. Harita di Banjarwulung Ki Buyut Ireng diuk ngarendeng dina kursi khususna masing-masing.
sedengkeun di hareupeunana Daryuk dihandap manggali jeung Cengkai. Tadi dewek geus diurutan heula ku si Gari euy. Atuh ieu si tadi ge geus diurut ku maneh Cengkai euy. Lainna naon dewek duaan nu matak benta diurut heula teh euy. Ngana leuwih sugema dina mangsa dewek sakedeung deui sosonoan euy. Ngalimed kangaranan sababaraha poe tinggalkeun pamajikan tang teu we dewek kudu bebeak bebekelan. Balik teh Gari. Oh. Ahai. Betul sekali Pak Sanu Agung. Kangaranan sasaran itu yang menjadikan penting lah ke kesehatan juga pangjung semangat Pak Sanu Agung. Yaitu merupakan pangjulung semangat tempur kala mana menying harapan pertarungan melawan Sirawing. Tapi sekalipun demikian ya jangan sampai kajongjonan dan kamahinaan Pak Sanu Agung. Harusnya membogaan panganyat begitu agar tidak menjadikan leklok tuur gitu Pak Sanu Agung ya. Coba bayangkan kalau misalkan Pak Sanu Agung tidak punya panganyat akhirnya sasonan abis-abisan gitu ya, ketika perung padundung melawan Sirawing itu tuur leklok. Begitu Pak Sanu Agung. Nyaho atuh dewek ge moal nepikeun ka terus hantem ngajek jeung Gari euy. Mun dewek nepikeun ka leklok mare kumaha bisa modal si wawalak Sirawing. Tadi ramuankeun pamajikan dewek si tadi kumaneh geus dijieunkeun Cengkainya. Tadi saleksena di pesan oge tas di leueut eta ramuan teh Pak Sanu Agung. Semohon da jisim abdi ge maratos atuh malugikeun ka nguciwakeun ka Saira Pangersanu Agung. Sawios jisim abdi mah engke teh saukur bisa ngagugulung-guguling we ke Pak Sanu Agung. Ya urang mah saukur bisa ngabayangkeun magalinya. Ya begitulah adanya Cengkai. Tapi jangan menjadikan letih hati gitu ya, sebab oke akan indah pada waktunya. Begitu juga manggali Cengkai akan menyulang kebahagiaan dalam kehidupan. Ya sekarang mah menjadikan harus payahna dulu gitu, harus banyak mulut dada. Benar gitu Gali euy. Si laing duaan memang kudu bisa narimakeun we. Sabab ceuk dewek engke mun dewek geus kawasa dunya kawajawaraan mah si laing duaan karek neangan bebaturan hirup. Hayang nu kumaha wae eta mah kumaha si laing duaan we. Kumaha tadi rek pilu ngomong moal heuh. Anu penting keur abdi mah Kakang Pangasa urang nepikeun ka gagal dina nyumpunang janji ka abdi nya eta merenang Sirawing Kang. Sabab keur abdi mah an eta hiji-hijina anu bisa ngubaran kana kan nyeri hati abdi. Nyata nyeri hati abdi ku Sirawing. Kitu tah Kakang Pangarsa. Geus montong diomongkeun deui ngeunaan eta mah tadi. Cek dewek ge kari tinggal daguan we engke pada saatnya. Daguan we engke kadatangan si Gali anu bakal mawa bangkena Sirawing. Duh geus majeunna ieu dewek asup ka jero kamar Gali. Cengkai. Hasok Sirawing duaan. Marantok itu. Awas ya sakumaha pentingna montong aya nu wani ngagam ka dewek. Hayu tadi. Hayu. Ki buyut ireng jeung Untari carangkatna hangtung. Ki buyut ireng ngaleng cangkengna Untari saterus ninggalkeun tepas muru ka kamarna. Manggali jeung Cengkai geus kitu mah harita kaluar ti jero imah. Duana geus pada ngarti Ki buyut ireng rek nyacapkeun ka sono jeung Untari. Sedengkeun Sirawing harita anu geus aya di jero imah kosong teh turengan sorangan di rohangan tengah anu ukur caang ku cahaya damar. Sirawing harita diuk sila bari nyidakapkeun dua leungeunna. Panon peureum
sir budi cipta rasang kumulung ngajari hiji hate jeung pikiran geus kanu nyipta waruga jagat hate jeung pikiran geus teu kapangaruhan ku kahayang jeung kahariwang menekung husu kanu maha agung munajat kanu nyipta waruga jagat anu kagungan marga dumadi jisim anu nyangking pasi papasten rap sidakep sinuku tunggal kaayaan sirawing anu harita gembleng pantang meredih murah asih anu maha suci sanajan dina kaayaan peureum tapi bisa katingali ku mata batin sirawing ngadadak aya satitik cahaya anu saterusna jadi bule dan cahaya anu ngagedean sarta ngakebrai caang di hareupeun sirawing kajadian saterusna harita dina bule dan gede eta cahaya teh katingali aya cirim kibuyut ireng teu beda ti anu lalajo dina TV we mun dina alam kiwari mah kibuyut ireng aya di sisi walungan sapasang leungeunna digerakeun sabagian cai walungan teh ngangkat ka luhur nuturkeun gerakan sapasang leungeunna kibuyut ireng saterusna cai walungan teh kasedot ku daya kakuatan ilmu muara braja saterusna ganti adegan kibuyut ireng nangtung di luhur pasir angin ngagelebug dahan tatangkalan ting pelenoy dang daunan loba anu lagragan kibuyut ireng ngagerakeun sapasang leungeunna ka luhur angin anu ngagelebug ngadadak jadi eureun disedot ku kakuatan ilmu muara braja adegan anu katilu kibuyut ireng di tempat anu negela nangtung di hareupeun Gunung Taneuh kibuyut ireng ngagerakeun di sapasang leungeunna Gunung Taneuh ngarangkat ka luhur terus ngagulung disedot ku kakuatan ilmu muara braja adegan anu kaopat kibuyut ireng keur ning hareupan seuneu anu ngagugudag ngabebeula kibuyut ireng ngagerakeun di sapasang leungeunna tapi eta adegan teh teu nepikeun ka anggeus sabab diganti ku adegan Eyang Jatinur Alam keur paguneman jeung sirawing dariuk sila pahareup-hareup duanana pada marake baju sarwa bodas Eyang Jatinur Alam anu keur kedalisan hidup ente kudu bingung ku pituduh anu dianggap buntu henteu laju jalu anu kudu diyakinkeun mah sakumaha gagah rongkahna insan nu magelaran di pawenangan tetep sarua aya dina katungkalan jalu sabab ieu alam jeung pangeusina teh nyata pada kapurba ku pangawasa jeung pangersana nu maha kawasa malah antara dunya kabir nyata ieu alam jeung dunya sagir nyatana di urang estu deukeut layeut patarema dina rasa jadi sing tepi ku harti antara kibuyut ireng jeung si jalu teh aya bedana sabab alah sabab pada asal sabaka jeung sabaka ya kepenan saasa nyaeta tina bibit kawit jat murah asihna Gusti sabaka nyaeta gumulungna getih indung jeung getah bapa nu dibarengan ku welas asihna jadi marga lantaran awing gumelar di pawenangan dibagiakeun ku daya alam cai seuneu angin bumi anu saripatina nyaeta acening cai
angin seuneu jeung bumi teh gumulung dina wujud minangka anu jadi pancarna apanan kitu ya ari sabeke ieu alam dunya jeung pangeusina teh bakal keur sakumna insan nu gumelar di pawenangan tak geningan si jalu masih kene ingat karena wancikan bibit kawit mula jadi pangna urang digelarkeun ka pawenangan jadi sakabeh kekuatan ilmu nu dipibanda ku satiap jalma teh moal bisa leupas tina daya kekuatan ieu alam jauh anu bakal ngabedakeun mah dina ngulik jeung ngayakinkeun daya kekuatan anu opat unsur teh anu matak di alam lahir mah anu nyangking eta teh jadi rupa-rupa atawa aneka warna si jalo ge ngarti meureunana maksud aya apaan ari sakanyaho awing mah anu ngulik daya kekuatan cai di antara ilmu waduk banyu yang anu ngulik daya kekuatan angin ilmu kidang kancana tarik lumpat anu ngulik karena kekuatan bumi di antara bae ilmu nerus bumi anu ngulik daya kekuatan seuneu apanan mun teh salama nyaeta sakur kekuatan anu ngutamakeun kekuatan panas ya eta opat daya kekuatan alam teges nyampak di si jauh geuning anu matak ilmu pamungkas si ayang disebut pancer manunggaling alam opat daya kekuatan alam teh gumulung ngahiji dan tetep we sakabeh ilmu nu aya di alam lahir moal aya nu leuwih kuat ti daya pangawasa jeung pangarsa maha kawasa jauh anu muleba di alam jagat jadi cek ayang kumaha atuh carana awing supaya ngukuran ilmu murah beraja anu dipiboga ku kebut ireng teh yang apanan awing teh rek delekah hayang binasa ka sasama yang tapi rek merangan tindak laku kajahatan kaharti ku eyang oge jalu tadi apan hidup geus menang pituduh dina gambaran anu kaopat memang buntu henteu terus laju tah eta anu kudu ditalungtik sing telik ku si jalu anu penting keur hidup mah dina mangsana merangan tindak laku kajahatan kudu buleud patekadan jalu ngahate kangkung ngagaleuh bitung jalu henteu sieun henteu wani henteu sieun henteu wani hirup nuhun paeh rampes sabab urang mah gumelar di pawenangan teh ukur dama wawayangan mungguh dina ieu kahirupan kumaha kersa jeung pangarsana Gusti anu Maha Suci Allah Ta'ala anu tara cueut kanu hideung ponteng kanu koneng ka umatna jalu murah asihna nyata sarta karasa aya di sarerea sakitu heula we ieu paguneman teh jalu buleudan gede anu mangrupa cahaya teh harita terus leungit sirawingnya benta ngahulang sakedeung dari kelampas panjang goleda gue ngagoler sedangkan si jari sakti harita di jero bale masih kena keur guntreng jeung si banteng gulung katut ki baju rawa tisanggeusna ngajajabkeun si rawing ka imah kosong teh harita si jari sakti teh terus manggihan si banteng gulung jeung ki baju rawa anu marondokna memang di jero bale wah
ngisukan teh ngisuk-ngisuk kang ngawing-ngawing ngacek Suraswati ngejeng Kang Jangri nerusi ngaceng ngarinditan ke muncak basir palagan teh Kang Jangrinya benar isukan teh isuk-isuk kene kudu geus miang teh anu mata komat anteng jeung Ki Bajurawa bisa dipercayanya sing bisa dipercaya pang nama mun bener ijiran Kang Rawing jadi kenyataan para anggota ajak bayangan aya datang ranja rek ngarambog ka ilmu kade ulah nepikeun ka kapoosan teh sabab kangaranan anggota karaman datang nah sok wanci peuting teh alah henteu mulu salempangan Kang Jangri mukul nama nganteng ngejeng Ki Bajulan terus kisancangan masih oge bakal mampuhan lah ngusiran pangra karaman ngecegah teh oge di ngamuk lah Ki Bajulan ngoge surua mudu ngamukan jihnya heuh atuh ku lagi sarua jeung anteng geus mah asa-asa ngalakukeun tindakan ka gorombolan karaman mahnya nya heueuh moal make kudu aya istilah sieu nya kula ka non teh kula ku para karaman mah teu sieu nya nya heueuh apan kitu jangan teng nya bener ngitu Ki Bajulan mukul lama Kang Jangri henteu mudu salempangan lah nganteng ngejeng Ki Bajulan nerus kisancangan masih oge bakal mampuhan lawan anggota karaman ajak bayangan nya syukur wae atari kitu mah teh ngan ieu we jadi hanya kal teh pasti oge waktuna seueur